Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui sareng simkuring. Dina dinten ieu simkuring saja medar hiji dongeng sasakala anu ngagaduhan jejer. Sasakala Batu Kinyang Cimerang. Di antara Sukabumi jeung Sagaranten aya hiji lembur nu subur makmur katelahna teh lembur Cimerang. Di eta lembur loba pisan batu-batu nu harerang. Eta batu-batu teh ku urang dinya sok dijadikeun rupa-rupa hiasan. Saperti batu ali, gagantel, mata kurabu jeung hiasan sejena. Kunu geus apal mah eta batu teh disebutna Batu Kinyang. Pangna di Cimerang loba Batu Kinyang sabenerna aya dongengna. Kieu dongengna teh. Baheula di Sukabumi kacaturkeun aya hiji nagara leutik disarebutna teh nagara Gegerwitung. Ieu nagara teh kaasup kana wilayah kakawasaan Karajaan Pajajaran. Atuh teu matak heran waktu pakuan Pajajaran digempur ku musuh, Gegerwitung ge digempur. Nu ngagempurna musuh-musuh Pajajaran ti belah wetan. Hiji mangsa karaton Gegerwitung diburak-bari ku musuh. Raja katut kulawarga na ampir kabeh perlaya. Nu salamet teh ngan saurang, nyaeta putrina nu jenenganana Putri Laras Pandan. Anu katelahna mah Putri Laras Pandan Layung. Nyi putri ge bisa salamet soteh peda henteu di karaton. Anjeuna keur ngayonan musuh di alun-alun belah kulon. Putri Laras Pandan Layung kacida sedihna barang apaleun yen nu jadi indung bapakna katut adi lanceukna geus perlaya. Katambah deui nagarana geus karebut ku musuh. Nyi putri indit ka belah kidul, mapai-mapai jalan satapak, nu maksudna sejak nyumput ka tempat anu aman. Akhirna nepi ka hiji lengkob, luk nyuuh kana tunggul, segruk ceurik bakating ku ngarasana langsa. Pangrasana hirup teh bet kadungsang-dungsang. Eueuh pisan geusan pamuntangan. Beuki lila ceurik Nyi Putri teh beuki tarik. Nu asalna inghak-inghakan jadi ngagandiut kawasna bingung pilampaheun. Mangkaning di tengah leuweung bari dirina teh kapan awewe. Basa dirungrum rasa kabingung. Ngong aya sora tan katinggal. Pokna teh kieu. Nyi Putri teu kudu bingung. Teu kudu nguyung. Ayeuna mah geura teangan patapaan Kirsi Girang Madenda nu aya di Curug Cimerang. Nya di dinya Nyi Putri bakal jadi pangeling-eling balarea. Seug geura papai. Cep sora teh jempe. Nyi Putri cengkat. Jerikna rada leler. Hatena ngarasa teteg sanggeus meunang pituduhna. Pikirana teu baluweung teuing. Ceuk pamikirna tangtu bakal aya jalma pikeun pakumaha. Tapi ari kabingung mah tetep teu leungit. Da dirina teh kapan aya di tengah leuweung, bari teu apal lebah mana lebah Curug Cimerang teh. Barang sadar yen dirina teh teureum Pajajaran, hatena teger deui. Kapan teureum Pajajaran mah salawasna kudu teuneng ludeung tayak karempan, pantang pisan sumrah kana kaayaan. Leleuweunganna Nyi Putri teh meunang sabulan. Kadaharana
sakapanggihna bae kaya ningbang barosan, bebetian jeung pupucukan. Nu diinumna cai wahangan atawa cai cangkore. Hiji mangsa Nyi Putri teh manggihan wahangan leutik tur deet. Caina ngagencelang herang. Di sela-sela batu laletik pating serepet pating soloyong parai jeung beunteur. Ku Nyi Putri eta wahangan teh dipapai nepi ka girang. Sugan jeung sugan patapaan kiresi girang Madenda kapanggih. Hatena ngarasa yakin yen eta wahangan teh wahangan Cimerang nu keur diteangan. Akhirna Nyi Putri nepi ka hiji curug, lebah lahan anu datar katempo aya saung leutik. Samar-samar di jerona aya hiji aki-aki make iket. Jangotna ngarumbai panjang tur bodas. Nyi Putri ngadeuketan saung suk ka jero sanggeus dimanggakeun ku si aki. Nyi Putri ditanya, "Naon nu jadi marga lantaran aprak-aprakan nepi ka ieu patapaan aki?" Tuluy Nyi Putri ngalakonkeun tepi ka ngadangu sora nu nitah ka akhir si girang Madenda. Nyi Putri dititah tapa dina luhur batu demprak handapeun curug Cimerang. Nyi Putri tapana panceg. Sataun tatapaana awakna ngadak-ngadak leungit. Di luhureun batu tempat tapana benten jimat kerajaan milik Nyi Putri ngalumburuk. Cenah permata kinyang benten tea baranahan jadi batu kinyang harirang pabalatak tur pating sarlap di sapanjang walungan Cimerang. Ti saprak harita eta walungan Cimerang katelah seueur batu kinyangna. Sakitu anu tiasa kapedar, hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.